tersesat menyesat. Neng, dengarkan hela. Tengwa kak nggak bahas gaya engke di nakasur. Lah nges apal gaya entep senok saja. Gaya sore nang bedil. Gaya melah awi eta nu dijejak sabelah diangkat sabelah ngenjang. Aya ajul gedang saja. Nya. Naon gerejem nilem? Gerejem nileng. Aya gaya ucing saja. Gaya marmot apa? Diciduhan heula. Cicing cicing tong ngabahas lah. Ke ngabahas kerutul uyun tah, ajengan sarip. Kitunya. Lamun sena hayang boga budak lalaki golepak sena kabelah katuhu pas nges bucat aja oh da iya mah panganten tapi mun hayang awewe golepak eta kakencang na golepak na tah lamun pas kaluar jang bucat teturun-turun bisi bencong si aja kade naon didinya jeng ngelol mang curiga si emang diteger. Kacau ya kumaha ya. Kumaha sana abi mah sana ajengan diteger tah duka eta mah. Biasana lamun diteger sok meunang lubang atau belut. Paur eta pas dicabut diteger akaran. Beh. Sia. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Waktos parantos jam 3 gugah tas garugah atos. Ma panggungna palih dia mah. Yang kepalih ditu. Aya pasaran di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahil ahad al-fardhus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alladzi rafa'a as-samawati bighairi 'amad wa khalaqal insana fi kabad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala kubrih fil kubur wa ala li wa subi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Allah. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Wa qala aydhan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha dan seterusnya beres-beres aja. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam arrahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadratul kiram, para kesepuhan, para guru-guru anu sami hadir atanapi anu ngalinggihan di ieu wewengkon, pamugi Allah ngaberkahkeun kana sugrianing perkaraana amin. Amin. Manjangkeun kana usiana amin. Atuh ngabarokahkeun soleh saleh salehahkeun kana lungsuran-lungsuranana amin. Amin. Ge aya di dieu wargi ya Ustaz Sarip ngan mung disebut ustad desana Wahabi. Nya
ajengan Sarif kaleresan esami wargi ti Garut ya teh Bu. Bani Nuryai atau napi Bani Suci. Nah kaleresan tepang di Majalaya di Pun Guru di Wahdatu Tauhid. Nah yana oge kasami sami sadayana ya anu tetiasa disebatkeun hiji-hiji ku abdi. Terutami aparatur pemerintah tingawitan RT nyonong Pak RT nyonong. Oh, urang doakeun persibna sing eleh ah. Meh buru-buru ka dieu. Pak RW na aya Pak RW. Sarua juga nama eukeur bareng ngopi nya payuneun Persib. Ya. Oke. Pak Jokowi aya Pak Jokowi? Aya. Oh. Kalender ya. Alhamdulillah. Kemana ajengan? Kade tong nurutan panganten jeung ngalacat eunuk-eunukan di kamar. Bah. Aye pangantenna nyonong aya panganten. Mana? Aya. Istri sareng pamegetna aya ngalih ka dinyata. Lamun ieu ngaji keneh jeung asup ka kamar didoakeun sing rugrug si aris bangunan. Tah. Kitu. Hek. Ngunah kagencet ping-ping ku kagencet risbang sia. Heg sirahna beh moal cager ku saminggu itu tah lanjutkeun hadirin sadayana anu sami hadir sagala puji kasampurnaan puji sadayana milik Allah puji mah sadayana kagungan Allah jalma mah makhluk mah teu boga puji nu aya oge puji geulis ku geulisna gumelis kasep ku kasepna kalakah guma kakara panen meuli emas meuli nu badag jeung loba tapelkeun dina pagalangan leungeun sanajan tangan bajuna panjang da disingkrit-singkrit hayang katinga meser kang kalung digantelkeun lain diasupun ka jero kalakah ditolol tololkeun nu kitu pupujieun aya nu kitu di dia aya komo jaman baheula mah diturutan ku jaman ayeuna lain kongkorong hungkul lain gerang hungkul bahkan huntuh dipake eta da teu balem-balem nini-nini da masang huntu nya tina ngincin ka warung nanyakeun paling mana warung di dieu ngincin ka warung si Uma pedah huntu nangis diganti ku emas langsung sapaparat jalan nu tadina bak ketut bau haseum pucem tara seuri-seuri ngadadak seuri saja jalan nyengir kieu sing horeng hayang katingali hun aya emas tepi ka warung eceu meser beas meser pedes meser sase anu aya asan we kabeh meulina ngahaja ameh katingali hun aya nu kitu di dieu aya tah didoakeun sentong balem-balem tepikeun ka modar kitu tah da tukang warungna ge mung eleh geleng da kamari aing geus neuk kakara meuli emas ditapelkeun dina ceuli pas ditanya ma aya beas teu aya aya pedes teu aya sing horeng sarua gelo nah anu hiji hayang katingali huntuna anu kadua hayang katingali ceuli pedah dina ceuli aya emas kitu tah seueur di dieu ibu-ibu anu sok meulian emas lamun geus panen seueur wah sia cilaka cilaka dibere nyaho naon sababna hanas ramo dipinuhan ku mas hanas pigulangan leungeun tepi ku tok pinuh tepi ku ka dieu kongkorong anting naon deui ibu dina suku teh naon da teh nah geng geng pinuh kabeh ku mas geulet oh siapa eta salakina ceurik mana mate teu usik-usik geus buku pae eta ceurik lolongseuran salakina bari nyabutan geul
bari nyambutan cin, bari nyambutan nyambutan pangkalung bari ulak ilik sugan sa RT ayaran asya eta emas nu meunang meuli teh ibu dipake kawin deh, dipake mas kawin ridho henteu. Nah atuh aya keneh lain gara jual. Serius ieu serius. Ah berarti anu henteu seuri kakara masang kuntu tina emas. Siah ta. Puas anu sok melihat emas. Kitu hayang salamet mah neangan salaki ka urang Jawa. Saawak-awak emas. Bahkan ka podol-podolna emas ya. Podol saeta. Podol si em. Heh, kitu ah. Doakeun ah urang kadieu cenah ka urang Jawa ah. Tong ka urang Majalaya. Barau teh kudu. Loba delman di ditu mah. Kitu tah. Uninga kuda. Loba jiga nama di dieu orang kuda. Nya. Hayong dikasih tahu hayong. Eta kuda lamun di tengah jalan narik penumpang. Celengkeung di masjid aya nu ngadan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eta kuda sok init ke masjid tara. Eta kuda sok eureun salat heula tara. Tah, lamun di dieu aya anu ngadenge adan tetep tetep jongjon di pasar, tetep jongjon di warung, tetep jongjon di kebon, henteu init ka masjid. Tah, teu init salat nu kitu teh sarua eujeung. Ah siang ngaku bapak didinya eta teneng sia teh kitu uring ka monyet. Nah bari melong ka uing eta di kebon binatang geringan lamun aya anu pengumuman malam minggu sekarang 28 Oktober ada pengajian. Eta monyet keluar teu tina tempatna. Ngilu ngaji henteu. Tah sia, aduh aya ayeuna pengajian teu keluar ti imah teu ngilu ngaji nu kitu teh. Jelema. Eta kasalaki sorangan si emak tega nyebut monyet. Berarti mah sia balik ti dieu bakal dikekepan. Ah sia. Lah. Itu tah. Jadi sadayana puji mah kagungan Allah. Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, puji hadis ala hadis kullulillah. Sadayana puji mah milik Allah. Termasuk khususna nu kaopat ye anu sok loba kabelejo, loba katipu, puji hadis ala hadis. Makhluk sok aya kadangkala na dipuji ku makhluk. Jelema dipuji ku jelema. Tah kade di saat aya anu muji cek ulama tong di aku buru-buru sena balikeun lamun teu buru-buru dibalikeun bisi dosa siata doraka. Naon sababna sagala puji mah milik Allah. Buru-buru balikeun ngucapkeun alhamdulillah. Si emak ya katingali geulis jiga nama baheula. Tuh kalakah nyebak irungnya. Baheula mah 40 tahun ka tukang. Ayeuna sabaraya suam mah? 50 langkung. Tuh 50 langkung geulis keneh. Lamun emak 17 tahun keneh. Dah. Moal teu dibale dogo di dieu mah. Gitu. Alhamdulillah buru-buru lain imah kalakah seuri nyebak irung. Masa Allah mana caroge nama tuh ya ah
buru-buru lah anu tengilu ngaji ka dieu, ya ibu-ibu bejaan. Ya, siapa sih? Hasil ngaji ayeuna mah hasil. Naon cenah euy ngaji zaman ayeuna mah da loba nasare. Nah cenah emak tumben cenah ayeuna geus hasil ngaji. Eta cenah apa? Ngabahas kebun binatang aya monyet. Eta aya pengumuman pengajian aya kadenge adan teu ini cicing wae cenah di kebun binatang. Tah. Teu kaluar di kebun binatang tepat tengilu ngaji, tengilu salat. Damo tah cenah anu kadenge anjeun apal ayeuna aya pangajian teu ini teu milu ngaji eta teh sarua jeung. Tah selamat ngalacat, Pak. Kuting ayeuna abi hayang ditumpakan monyet. Pas yang madat langsung. Tak itu ah, anu kahiji nama, anu kadua nak ye. Halo, halo. Kade amanati guru entong salah ngeibadahan pangeran. Rada serius heula ye, tong salah ngeibadahan pangeran. Komo. Ajengan Sarip mah nya kantos di Manon Jaya. Jadi wajib dai-dai Manon Jaya mah dikawitan ku kalimat jalalah la ilaha illallah la maujuda illallah. La ma'budu illallah. Teraskeun. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. Tah kitu geuningan kade ibadah entong eureun di Allah. Sabab musyrik lamun ibadah ka Allah. Naon sababna? Allah mangaran. Berarti lamun eureun urang ibadah ka Allah, eta teh sarua jeung ibadah kana asma kana ngaran, eta teh musyrik. Makana ulah eureun nga naos entong eureun nga ngaji. Tengeren terus, bahkan Kanjeng Nabi mah nyuruh nate minal mahdi ilalah di timimiti di ais tepikeun ka maut. Siap ieu ngaji tepikeun ka maut? Siap. Tebalik-balik di dieu cak siap. Awas geus janji. Kor yang berjanji kau yang mengingkari. Aye gitu ta ah nepangkeun heula pangersa kasadayana hapunten abdi teh lakobna di masyarakat mah disebutna teh Ustad Akew. Eta teh lakob panggilan aya singkatan aya artina. Jadi pedah abdi jiga Cina wios ieu nu ngaji Cina wios kalerasan aki abdi Cina Kuningan lungsuran ti Raden Kemuning. Raden Kemuning teh murang kalihna Sunan Gunung Jati kitu anu ti Tiongko bae nu ngaji ya Cina bae wios ya tah kitu. Naon cenah akew teh singkatan ajakan kepada akna ajakan kakna kepada ekna eling arikana naon enon wekna naon waras. Tak ajakan abdi teh ngajak supaya areling jeung wararas. Jaman ayeuna loba jalma anu teu eling loba jalma anu henteu waras. Kitu da jalma teh makhluk teh dibagi tilu seuneu. Aya jalma anu cicing, aya jalma anu nyaring, aya makhluk anu nyaring, aya makhluk anu eling. Naon jalma makhluk anu cicing? Tah makhluk anu cara ricing tatangkalan, jukut, gunung, ma tongalamun, cicing si abah mada moal kabur aya di imah. Tongalamun
buang ngalamun heueus cenah aing teh geulis kitu. Geulis mah eta ku tepikeun ka ngalamun kitu. Geus, didoakeun ku abi mah sing panjang umur nya, sing sehat, dugikeun ka akhir zaman. Kabeh geus pararae. Sesa mah we sorangan. Culang cileung. Aing dikuburkeun ku saha? Oh, geus diaminan ku lobaan mah. Nah, bae. Itu yang ngenahin ya salona yang ngenahinnya alhamdulillah mang di mana kawit mang Majalaya alhamdulillah sabar hiji pamajikan mang hari usaha unggal puting pamajikan hiji kere wah cilaka ngenahin mang salona ya doakan sing asup surganya ujung salon salona mang mehanutun di ditu hoda Ustadz Sarif di ditu pagawean labun solawatan ya hananan ya hananan ya hananan dibayar itu ya ah terjadi tadi salonan mendatangkan daik tate kikituan pedah nyekel mik tate nyekel mik mati mana horeng daik kikituan nu aya oge nyusu we ka pamajikan. Gitu. Makana didoakeun sing loba pamajikan teh jang ah. Karuhun ge loba pamajikan teh. Nya. Tapi sieun teh ku pamajikan. Ya, komo aya mertua di dieu. Ari di luar ngomong-ngomong nyanung. Dihareupeun mitoha cicing. Aing mah beuleuh aing boga tuturkeun. Jika dewek tuturkeun tah turutan. Arek aya guru rek aya pamajikan rek aya mitoha. Sieun cenah. Sieun. Sieun. Tah kitu. Naon, Neng? Minat pada daftar mah. Ka Ustaz Akel. Perbaikan keturunan. Neh rada sipit-sipit. Lanjutkeun. Itu sabab makhluk teh geuningan aya anu cicing. Tah anu cicing majuku tatangkalan gunung. Cicing teu ingkah-ingkah. Kitu bayangkeun eta sia gunung. Lamun teu cicing, da ngilu ka dieu. Pejet kabeh nu hadir di dieu. Untung cicing. Tah makhluk teh aya anu nyaring nu kaduana naon anu sok nyaring sato sarua kabehanana ge makhluk ge nyaring kitu anu katiluna jalma makhluk anu eling tah cilaka jelema geus diciptakeun sebagai makhluk nu pangsampurna-sampurnana tapi teu daek eling kitu tah lamun jalma anu sok eling-eling kana purwadaksi sadar yen dirina teh diciptakeun ku Allah asal mulana tina saripati taneuh berarti cicingna dihanap entong diluhur di langit berarti kudu tawadu entong sombong entong ego sanajan loba duit sanajan imah gede pamajikan oge gede tong sombong kitu tetep we tawadu hanap asor da urang mah asalna tina tan tanu kitu eling waras namina kahartos ta akeu teh kitu kahartos ya kahartos alhamdulillah ajengan dilila teuing ngaji teh ah da geus geuningan kahartos geus lah kitu-kitu alhamdulillah hapunten nu kasuhun teu lami-lami geuningan da pamajikan tos ngantosan ieu teh tos ngadangka dan nanya kamana sunaya biasana tara setelan gitu ngaji nah serius ngaji iya tinggal setelan anak mani gagah kasep kiyo ganeng ah awas nyirikun lamun balik ngaji biasana sok mawa berkat tak makana kade ke panitia daripada dewek pasnya jeng pamajikan nga majarkan nga wadul cenah ngaji tapi mana berkat ewe
Tah ditanyakan balik cemawa berkat dewek pasai atau dibawa asup kana kamar ah mendingan daripada pasai ajeng pamajikan mending pasai ajeng panitia ayeuna gitu kadeh asup asupkan ti ayeuna kana karung lah kadeh komo jaman ayeuna mah rajia teh jang sih lain berang wae puting oge aya rajia polisi teh nu gelo teh aya polisi di dieu aya polisi di dieu aya mana aya polisina hah berarti sarua jeung bapa dewek bapana polisi kieu-kieu ge rajia teh pa ayeuna mah lain beurang hukul ka peuting-peuting rajia prit pinggir ke pinggir ada apa pak ada rajia saya pulang ngaji pak liatin pak pakai sarung pakai jas pakai kopeah pakai udang-udang enggak percaya sekarang banyak teroris berkamuflase menggunakan sorban menggunakan imamah wah segala rupa enggak percaya ke pinggir dulu diperiksa pak panto haru, panto tukang, bagasi dibuka, ningali di bagasi, ayah opa, ayah ranginang, ayah cau, ayah beas, ngahuleng eta polisi, oh jang, iya mah kumplit daharun hungkul sana iya mah, salamat pak nyalaras sana bapak mah, uih ngaos, sababna katingali ayah bere, aya barek tak kade ka panitia tong nyiksa dewe daripada ditewa ku polisi ah mending gelut heula jeung ajengan sarif di dia teh kitu tah kitu da kabeneran abdi oge bu pamajikan teh awewe gitu abdi ngaji ka Tasik ka Garut bahkan dugikeun ka Santolo nya diubek komo Bandung bahkan ayeuna dikersakeun dugikeun ka dieu hiji melaan pamajikan sabab pamajikan teh sugan teh jaman baheula tepikeun ka jaman ayeuna terus teuneung dina otakna teh duit da sabenerna mah ieu ka salaki sia ieu mana panganten lalaki ieu ayeuna sia disayang-sayang teh anyar kawin geus 3 bulan 4 bulan 5 bulan 1 tahun 2 tahun ka dituna mah ngajedog wae ka ditu sia usaha sunah gadag hirup teh tingali tu tatangga mah cenah pamajikan teh kakala meuli geul kakara meuli cin meuli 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 sagala hayang meuli emas tah meuli emas teh kudu kudu duit aya kalalaki yeuh barareun taksinya da sebenarna mah nu aya di otak awewe mah heuh pamajikan sebenarna mah da lain salaki di otakna teh duit padahal teh teuing salaki cakitreuk hideung nu penting mah loba duit sing tarik mah kadengeun padahal teuing salaki teu balik-balik nu penting mah mekelan kadenge salaki teu padahal teh teuing salaki jarang balik pagawean teh nguseup jeung nguseup aya di dieu sok nguseup aya jor teh teuing nu penting mah mekelan duit padahal teh teuing salaki geus kolot reyon megang ngap ngap mun ngarenghap paduli teh teuing nu penting mah loba duit kadenge teu salaki weh da sabenerna mah ieu sabenerna teu bogoh-bogoh teuing ka urang teh ka salaki teu bogoh-bogoh teuing da anu aya dina pikiran mah duit tah kitu pamajikan mah pak kadangu teu pak naha pamajikan kitu rek dikukut wae pak aduh tapi siapa da kudu realistis leres bu da jaman ayeuna mah sagala na oge butuh pake duit oh. Meli tiung make duit meli baju kudu make duit jajan budak kudu make duit resiko hirup make duit ka pasar tongeng kudu mawa duit leres bu leres da sagala rupa tong boborah tiung baju balanya resiko kabeh oge butuh duit tong boborah kitu ayeuna bahkan maot oge ayeuna mah butuh duit cah sia teu butuh doa tah mun aya nu maot urang dieu da tadi ngagorobok emak-emak butuh duit cenah geus ayeuna mun aya nu maot mama urang dieu tong didoakeun wawelan duit 2000
kagok edan. Komo anu hese disedekapkeun mah kieu yeuh, kieu deui. Sedekapkeun kieu, kieu deui. Ah, sia. Nu kitu mah buru-buru tempelan 100.000. Da kieu langsung. Ha. Anu kitu mata duitan, tak mak-mak nu kitu mah pandai mencari duit. Tah makanan. Ustaz sia. Jangan pernah mencari istri yang pandai mencari duit. Carilah istri yang tak pandai mencari duit. Naon sababna? Heudak teu kaur ratu salaki neuneun duit dina kopeah leungit. Neuneun dina jero kos kaki leungit. Neuneun dina loket anu sempil kapangi wae eta ku pandai mencari duit. Tah kitu entong ah. Entong neungeun pamajikan yang pandai mencari duit. Kitu. Da sakalieun nyuci baju jeung calana oge di kodok bisi aya duit. Tah. Eta mun kapangih dina saku, pas nyuci aya duit sok bebeja tara kasalaki. Ah atuh nya. Tara. Lanjutkeun. Tah kitu, ieu teh mukodimah keneh ieu teh Bu. Ieu teh mukodimah dina name kalimat la ilaha illallah keneh ieu teh acan kana shalawat. Wios ieu ngaji siap 2 jam siap? Siap. 3 jam siap? Siap. Wis luar biasa urang dieu mah euy. Alhamdulillah pamugi Allah ngahampura kana bohongna. Pamugi ngahampura. Nah, aing mah ngider ngaji tapi kan ka diubek Jawa Barat. Can pernah ningali anu ngaji tepikeun ka serius teu nunutan molotot we tepikeun ka akhir teh. Ieu teh diukna geun kieu teh pedah di kursi. Di kursian coba lamun eueuh kursi mah asalna emok. Eh saeutik-saeutik rubah jadi sir. Meusila teh kulusan-kulusan jadi nangun. Ulak ilik neangan tihang neangan tem. Nyarane we bari ngeluh. Nah, eta mati isuk-isuk tepikeun ka jam 11 ngantri lamun dibagi PK. Ah. Pernah nunutan keur ngantri pernah? Teu ku sabab dibere duit. Kitu. Mudah-mudahan ah dihampura dosana. Tos ngabohong. Amin. Iya siap 3 jam, iya siap. Tah geus ngabohong deui wae. Tah atuh mudah-mudahan tadi sorup pangersa geuningannya dibuka. Diukna anjeun sanajan sasaah dina majelis ilmu khairun min alfi rakaatin leuwih hade calikna dina majelis ilmu daripada salat sunat 1000 rakaat. Tah ayeuna teh urang bakal dibagi channel sagedeung deui. Loh, aing mah ari nu ngadengekeun dibere channel anu nu bacet rot teu dibere channel. Cing cang keling eta manuk cingkleng cinaten los ka kolong bapak satar tah kitu barudak mah teu apaleun teh teh eta teh pepeling kolot baheula keur barudak ngora keur parawan kade cing cang keling hei siah cicing cang cang cing cicing cang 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 bu boga budak parawan mah cenah cicing cing cang keling ku sabab bakal keling lamun geus waktu waktu kapeuting waktu poe cing cang keling manuk cingkleung cina aya setan ngadodoho lamun mah teu cicing teu dicangcang dina waktu peuting plos we sia ka kolong bapa satar plos we kolorna aya nu marosotkeun eta akibat bapa satar bulen buleneng aya nu kitu di dieu aya aya sabaraha hiji korban kade ah kade urang dieu ah kade lanjutkeun tageringan kitu nu kaduana shalawat ibu miwah salam pamugina teu limpah curahkeun ka jungjunan alam sayyidul wujud makhluk nyaeta sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam makana dina kifayatul adkia ibu dijelaskeun laulaka laulaka lama khalaqtul aflak
lamun mah lain gara-gara anjen Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara lahir batin nu gede nu leutik bahkan surga eujeung narak eta moal diciptakeun lamun mah teu diciptakeun Nur Muhammad termasuk urang Bu termasuk urang Pak berarti urang oge bagian percikan tina Nur Muhammad kade meh urang mulih ka jati mulang ka asal sing daek solawat isuk isuk solawat berang berang solawat sore sore solawat peting oge solawat sare peting aja tah samemeh sare solawat bahkan sok kanjeng Nabi sing sajalma anu maca solawat ka kami sakali maka Allah bakal maparin 10 roh lamun mah daek maca 10 kali Allah bakal mere 100 roh lamun mah daek 100 rahmat Allah bakal mere 1000 roh lamun mah daek dina sapoe sapeting maca solawat 1000 kali ka kanjeng Nabi maka Allah bakal maparin saur kanjeng Nabi lam yamut hatta yubasyar lahu bil jannah mol waka dicabut ruhna eta jalma satungtung ditinggalikeun kana sur ulama mere penafsiran surga teh lain di akhirat hungkul bahkan di dunia ge dibuktikeun surga na naon sababna kasuksesan kabagjaan cita-cita anu berhasil eta ge sur kitu tah budak hayang sukses hayang berhasil moal waka dicabut ruhna urang moal waka ngantunkeun satungtung teu kumaha satungtung urang ditempokeun ningali nyaksian budak sukses hayang boga cita-cita teh apansa saseuna 10 moal waka maot sia Bu satungtung laksana boga apansa 10 syaratna istiqomah unggal dinten wengi 1000 kan sia tah keur bapak-bapak lamun cita-cita hayang pamajikan dua lam yamut hatta yubasyara lahu bil jannah moal waka maot sia Ustaz Sarif satungtung can laksana eta cita-cita makana istiqomah 1000 kal bakal dikersakeun nyandung boga pamajikan dua kitu makana ieu dibere ibu-ibu koncina supaya salah kita jadi nyandung sarua kudu istiqomah 1000 kal ngadoana Gusti salaki abdi entong nyanung tapa mah eta malaikat pasea salakina hayang nyanung ceuk pamajikanana ulah nyanung eta malaikat ngajentul hareupeun imah bingung bari udud gitu. Mana ududna ieu teh nya duh ieu naon ieu anu aya nenen bias abdi nenen bias ieu naon ieu ieu duh nah rek aduh ayeuh heula ah cai putih ah barokah nya di cai putih teh sok disebut oge cai mur ah cai mur murah murni ti mana hore cai mur murni tong sok sumudon itu tah lanjutkeun tah geuningan ayeuna teh masuk weh kana acara poko ieu mukodimah na wae geus sajam jang euy nya aduh wios ieu sampai ka jam 3 wios nah jeung wios yeuh biasana lamun ngaji mah tara lami-lami sajam naon sababna dapat tokanana kekuatan mustami mangan sajam leuwih ti sajam mah nunutan eujeung patokan SOP-na standar operasional prosedur lamun leuwih ti sajam disebutna oge sok ngalembur di pabrik oge balikna teh jam 4 ari ieu jadi jam 5 tah sajam eta teh diitung lembur bae ieu ngalembur bae mana ieu perjanjian panitia ieu wios ngalembur wios cak sia ajengan deketan panitia engke dibere komisi nya amplop nawe hungkul da abdi teh jauh-jauh ti dituka dieu teh nya tadi oge disebutkeun kaleresan bojo teh istri awewe dina otakna teh du
duit tapi ge sieun katanyaan. Makana jauh di jug-jug angang di teang puting-puting ka dieu sanajan tiris. Nah, abdi teh datang ka dieu teh hayang dulu. Tanyang ka kenceleng ka dewe. Dulur, Bu. Da abdi ka dieu teh hayang loba Astagfirullah, ku duit deui. Bener awewe-nya di mamana ieu duit. Tah, Bu, lamun geus loba boga dulur, loba di mamana di ditu dieu. Di ditu di dieu loba dulur, tah ka ditu na teh bakal meunang doa. Eta duit deui, duit deui. Tah, mun geus meunang doa, balikna bakal meunang duit. Karena duit deui, duit deui. Lanjutkan lanjutkan. Tok. Neng gelis eta ka mana sia panganten eueuh jeung bali? Gusti sing rugrug sia ta? Kasurna. Kade jang tong wa kang ngalacak. Kuaing didoakeun sia sing merejel men ta. Sing merejel men ta. Nya ngabibita. Naon jojo aya nu. Lini. Aya lini sing horeng teh panganten. Nah, didoakeun sing urah hua ka hudang tah. Nu salakina. Sing nilep we pokona mah sia. Can beres ngaji mah. Tah kitu. Cenah nilep mah cenah nilep. Oke. Tuh nya, da urang dieu mangadoakeun teu bener. Diokehkeun. Lanjutkeun. Neng gelis aa kasep sia. Ye. Khususna ieu maka panganten baru. Umumna kama kang panganten anu geus bararau. Nya. Ye. Nikah teh sia ieu ibadah anu panglila-lilana jeung pangpanjang-panjangna durasi. Malihan dina hiji riwayat mah ya sia iblis tepikeun ka ngacerit ngoceak cerit bebeakan. Naon sababna? Sababna rahmat Allah ngagebrok pisan tepikeun ka 700 derajat. Kajal ma anu rumah tangga ma kahayangna setan ma kahayang iblis ma tekudu kawin tekudu rumah tangga tekudu diakad nikah da kikituan ma bisa dimana wae ngeus ta eta teh kahayangna iblis di saat dirapalan akad nikah tepikeun kasah ngoceak eta iblis tepikeun ka ceurik kokoceakan timimiti detik harita ah iblis terido neak neangan sugrianing perkara supaya telanggeng rumah tangga na kadesia makana kolot bebeakan ya kusiloka ngadoakeun kanu rumah tangga kacai jadi salewi kadarat jadi saloga tapi kan kak itu senasa bobot sapi hanean etete doa etete tikolot ku bahasa Sunda. Nah ari cek bahasa Arab nama sakinah mawadah waro ya mustahil anu bisa sakinah mawadah warohmah mah angin kanjeng nabi sarang solihin satungtung nafsu masih keneh ayak dina awak nafsu masih keneh ngendalikan dina iya diri hei sehayang sakinah mawadah warohmah mah makana cek para ulama tuba liman akluhu amiran wa nafsuhu asiron bagja siapikan jalma tah akal na anu minpin kana ieu diri nafsu na dipenjara tah urang maloloba na kalakah ngalajur kana nafsu gitu komo ibu salaki rungsing tebalik-balik mawa duit letik bakal ngamak moal eta budak ka sakola bayareun salaki ngadon sare wae ngamak henteu ngamak wajar naon sababna boga nafsu makana kadang-kadang salaki teu betah di imah ku sabab lieur pamajikan cerewe aya di dieu nu kitu aya mana jelemana aya bah masyaallah didoakeun sing tong cager nu cerewe tong cager gitu naon sababna daripada meuli radio meuli TV mahal mendingan pamajikan lah nu cerewet yo sia aa kasep tong dilayanan kana rumusna yo ibadah anu pangpanjang-panjangna rumah tangga
rumus nangan saukur dua, sabar. Nuka dua ngelehan ngeswe kitu. Karena koncina tepikeun ka ayeuna anu geus puluhan tahun rumah tangga sabenerna mah hakikatna mah ngan dua, sabar eujeung ngeleh. Makana kolot masuk disingkat kudu rep. Kudu repok. Kudu rep cicing salah sahiji lamun nu hiji keur pok. Nu hiji keur ngawakwaw nyarekan laklak dasar wayahna anu hiji kudu cicing. Salakina keur ngawakwaw wah ngadat bebeakan wayahna pamajikan kudu cicing. Eta teh repok. Eta kuncina mah si ajang hayang langgengna. Ngan lamun henteu repok wayahna lamun pok-pok anu hiji ngawakwaw nyarekan laklak dasar, sia mah teu boga cedok. Sia mah keur kolotenya hideung. Sakalian ngayang ngalacat oge tara lila. Ngadang ngabaseuhan aing teh keur hoream mani. Nyarekan bebeakan salakina gadeung mulak cangkeng. Sia teh. Nah kasalah kita kitu-kitu patut wawanianan da maneh ge sarua singkayoan hideung bau susuna oge geus diga tipung tati mimiti aya susu tepung teh ti hari lain susu sereal hungkul aya susu tep sing horeng tepung mana anu seuri tah tepung susuna tuh tepung da sakalian nyusukan ka budak oge da teu lieur lek di ka tukang keun we kieu ngagemol eta ibudak di tukang we kieu makana tah loba salaki anu sok nangkod betah we nangkod di tukangan pamajikan anu sok nyanggigir ditangkep di tukang kieu da jongjon sing horeng di kana kelekeun susuna kitu we sia mudah-mudahan asing tararepung naon jiga nu ngarti aja. Lanjutkeun. Tah geuningan kitu mah Ujang. Kasep neng geulis ya. Sabar. Eta kuncina mah. Anu kaduana ngelehan. Naon sababna? Eta tah litas kunu ilaiha teh hese. Diajar nage lain sapoe dua poe sataun dua tahun saumur hirup sia. Hayang litas kunu ilaiha teh. Eta teh sakinah mawadah waroh ngan syaratna. Syaratna hayung sakinah mawadah waroh mah. Ngopi heula. Wios abi ngopi wios. Bismillahirrahmanirrahim. Mumpung loba nu ningalikeun selamat menyaksikan. Bios nyusu deui bios. Eta nenen mangke ah. Bismillah. Mumpung loba nu ningalikeun keneh ah. Leureuyeuh we. Masyaallah. Tapi ka mana tadi tema? Astagfirullah. Doakeun si Ajang maneh menang susu tepung. Karana. Baik. Ngan entong kan ini si Ajang. Orang Garut mah dikersakeun eta milikna si emak geus kolot eta kawin saja ka santri. Masya Allah. Aya di dieu janda aya? Antos emak-emak aya? Alhamdulillah didoakeun asing menang pamuda. Ngan di Garut si Ajang eta si emak gede milik nate salakina pamuda. Nah, hada isukna da kejar sia. Eta santri pae. Di otopsi ku polisi ditalungtik ternyata karacunan. Karacunan nyedot susu. Anu geus kadaluarsa. Beuh, makana jang mun kan ini entong disedotna. Tong. Diperes nah. Diga sapi gitu. Jang. Kade ah eta bapak-bapak tos nini-nini teu kade tong disedot bisi kejer. Kade. Kumaha keur panganten? Nah. Keur panganten mah halal sagalana halaluna halal ka hulu-hulu ka mana eta jiga nu arek nenen eta wah teu balik ajengan kakara ge ngabahas susu geus balik langsung doakeun sia sing tepung susuna ceuk salakina neng naon aa
Eta senadina pamente aja hideung-hideung naon aya karang. Ieu teh aasna saurna mah Hajar Aswad. Atuh Hajar Aswad mah di Arab oge kudu dikecup, kudu dicium. Mohon sana aa mah. Eta dicium. Nyium nyium mari kokona teu daek cicing kupu pangkope pangkuda kodok. Alah. Ari ieu naon cenah Neng anu nyenul-nyenul? Allah. Akang, eta teh cenah sopa jeung marwa. Lah, sopa jeung marwa atuh Akang teh kudu lulungpatan. Mangga cenah, tapi nasena ieu anu ngajedil dua. Eta teh tasbih. Atuh Akang teh cenah kudu wirid ari tasbih mah. Eta wirid kieu. Subhanallah, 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 subhanallah. Nah, eta ucing jeung seuri juga nu ngarti. Masalah. Aing seumur saumur umur-umur ngaji, eta ucing milu ngaji. Alhamdulillah, doakeun ah. Ucing ieu sing meunang jodoh. Tah, itu rada ngeret gading tuh di dalam mah. Iya, iya. Lanjutkeun. Gitu. Naon cenah ieu Neng anu rada dekok-dekok ieu? Ah. Kitu tah makana Neng sia kudu ka santri neangan salah kita. Wayahna kudu ka santri maha loba akal. Loba ah. Naon ieu? Channel. Aduh. Eta ku sagala dibikeun di dieu mah. Ane bejakeun ka panitia kitu eta kana kardus jang. Bisa aya rajia entong ari channel mah. Mawur atuh beas. Kitu, sok jang hanenen heula jang. Kitu. Lanjutkeun, Ma. Tepi ka mana tadi teh, Neng? Tah kawin teh hayana istri neangan siap bisa lakieun mah ka santri. Ka santri. Wah, santri mah asia teu beakeun akal. Pas panganten baru heuh da nyanyi heula da bingung atuh biasana ge ngaringkuk sare sorangan ari ayeuna kudu babarengan jeung pamajikan bingung eta kumaha carana ieu supaya sare babarengan jeung pamajikan eta arek asup ka kamar teh da nyanyi heula si ajang Neng awas ulah rewas bisi aya anu heuras sagade-sagade uras eta teh urat nu teuat bari jeung era eta santri asup ka kamar celengkung teh pamajikanna oge geuningan bisa ngajawab Akang oge ulah bendu bisi menakan anu munu sagede-sagede bolu eta teh daging nu hip kamana we ngaji mah tengah puting tah kitu teu susah dahar sia ka santri mah sanajan pernah budung. Eta teh musibah anu pang nikmat-nikmatna keur santri mah budung. Eta pas budung dina kanyut. Baheula mah yeuh bari nyekel kolam. Com, dan nu kenca mah asup kana sarung. Eta mah keur ngancelomkeun perembeun tadi. Gitu dah. Bari anu geus garing humupur geringan aja antara nepel jeung leuwas eta diputer-puter kieu santri tah sia naon surah seuri jang jiga nu pangalaman heh engke sia jang kaubaran meunang nenen meunang nenen sia jang tos nikah acan karunya teu urang ngabahas salah ieu teh ngabahas nenen. Tuh nah. Lanjutkeun mah. Kitu. Da jeung santri mah ngeunah pangeunah-ngeunahna. Teu boga duit pamajikan nyarekan rupiah.
Mitoha ngadat kasurupan rupiah. Tak pamajikan zaman ayo nama teu zaman di rupiah teh. Cageurna teh kudu di rupiah. Di rupiah leres mah? Kudu duit. Oh, nyarekan lok-lok dasar molotot. Wah. Bere we duit tolol ke 500.000. Eureun. Da langsung atuh. Si Aa cenah ini meni rada bageur ayeuna mah. Hayang ngaleut naon ah? Bade kopi. Bade enteh manis. Bade susu. Dibuka tuh. Tah kitu geus ah. Kitu da bingung da moal kurang dahareun ka santri mah. Da unggal poe ngadoakeun maot. Kitu, makana mun aya nu pengumuman di masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah. Proyek sajang keur di dinya mah. Di dieu keur nyantri baheula tuh jeung anu kirong atuh di mana? Kadé sia sare bali. Tah. Bekal teh awet, Bu. Beas awet. Jajan awet. Sabulan teh 60.000 jaman baheula. Nya. Aya nu maot teh alhamdulillah. Aya pro proyek makan unggal poe teh ngadoakeun pae. Ieu teh asa can asa lila ieu teh perbaikan gigi ieu. Tah kade ah. Makana lamun santri keur ngadoa deukeutan. Bisi ngadoakeun mah maot. Aya pete ngadoakeun ka emak buru-buru takol santri kitu patut mah. Tuman ka gok edan. Itu. Lanjutkeun mah. Tapi mana tadi? Maut. Oh, bener. Da bakal maut urang TA nya. Kitu. Mah tadi teh sabaraha yuswa teh 50 sabaraha mah? 55. Alhamdulillah sakeudeung deui mah. Nya sakeudeung deui 56 kitu mah. Abdi teh 43 mah. Kitu. 43 tah bab maut mah ku sabab rahasia Allah kira-kira nu 55 atawa 43. Hah? Opat tilu. Aing mah seumur-umur ngaji didoakeun pae. Kitu. Nya ari cek jelema mah mah anu deukeut mah kira-kira nya 55 jiga nama. Eta lamun rahasia RT. Da maot mah rahasia Allah. Sok lamun rahasia maot aya di RT cek RT teh. Ieu nu geulis teu wae ka maot salakina sanemah lalodar. Dikawin ku RT. Itu mumpung Allah RT-na aya. Buru-buru sana balik deui ah. Ieu ka bahas nyandung soalna RT. Kitu tah, da maot mah rahasia Allah. Allah, sanajan geus kolot, sanajan ngora keneh bahkan aralit keneh, teu saeutik anu maranaot. Bahkan tadi ge loba anu ararinit ka daritu. Teh ka kuburan. Kitu, makan aku kolot baheula mah, ma, ya ujang. Sia. Eta panganten tong bari ku pangkopepang eta. Cicing heula. Nya. Pageuhan heula calana tong waka di logoran nya. Dinadomkeun sia mah. Tuturkeun sadayana. Geuning maot ngadodoho. Borosok di poho. Datang temerenya ngadadak para paleun urang dieu mah nya berarti ara barudak anyar da kolot baheula mah kitu maot mah ngadodo padahal sok di poho-poho sajang bawa engke jam 12 puting dirinya maot sok sabaraha jam deui kana jang ah sing loba istighfar teh jadi tong inget kana susu wae itu kitu tah maot mah ngadodo mun datang eta ngagentak henteu mere tem kitu teu bisa diunurkeun teu bisa dipajukeun geus wangot mah wangot harita kene kitu tah lanjutkeun sadayana salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala ya
Yasin Habibillah. Ayah pemuda di dia ayah. Wah pemuda hukum. Pamudi seur pamudi. Wah balalototken. Ini ayah. Mana? Oh ma tos ini. Wah didoakan parawan deui emaknya. Aki-aki ayah aki-aki. Yo, tepaduli ni, tepaduli aki. Bantuan atu, pemuda rejang pemudi, sadayana bakal mati. Sholatullah salamullah ala moha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tah geningan gitu kade tong rasa maneh ngorak kene. Rasa madeh pamudi keneh pamuda keneh kade maut mah ngadodo tepaduli nini komo nini aki komo itu da umur mah rahasia al makana ye amanat ke abdi ye panganten hoyong barokah hoyong bagja panganten hoyong nah tengah jawab jigan umum barokah panganten jeng surah seuri eta si neng hoyong barokah neng lamat lamut hoyong neng eta doa kolot neng lamat lamut ay lamat teh lila ay lamut teh beteng sing lila dina beteng gitu da sakedeng dina beteng mapel tuh nempel metu ah hese jadi budak na oge makana ah eta teh doa kuat ngalacak gitu datang ka jelekong ke dibere doa na sia. Nya. Eselepetet eselemenen. Kulutat peletet nyo onenen. Kitu sia. Kitu sia Neng. Yo kade, amanat. Hoyong berkah. Da mustahil bebas tina masalah mah, sebab rumah tangga mah pasti saeutik-saeutik pinuh ku masalah ye senang awak kabingung awak kapusing teh ayeuna pedah kenceleng pinuh keneh ku duit jeung amplop da inung bapa mah bingung eta kumaha ye keur mayar tenda bingung ieu keur mayar ngarias bener neng tanyakeun ka si emak da lieur ayeuna teh keur ngitung we amplop mukaan hiji ye ngajual naon ieu kurang tina amplop komo pas muka di dieu aya KTP unggul mohon maaf tidak punya uang gitu ayo gitu ayah nu amplop pungkul eueuh eusian beuki stres makana geus ngawinkeun budak lolobana setruk da bingung ieu mayar tenda mayar pelaminan mayar riasan can mayar anu ngaji tah sia kade tong dianyuk teu sah neng hiji ieu kunci rahasiana surga neraka na hidup aya dicaroge ti mimiti detik tadi di rapalan nih. Surga neraka na hidup lain inung jeung bapa deui tapi salaki ngan salaki surga neraka na anger inung jeung bapa hek jangkeur hidup mah tetep tilu darajat inung hidup sabab seur Kanjeng Nabi anu dipayunkeun teh wayahna kudu ibumu kasaha deui sunaya rasul ibu sahadeui sunaya rasul ibu tilu kali sia diam tilu ibu naoge makana balik ti ayeuna bapak-bapak buru-buru kumpulkeun budak pamajikan ajak ngobrol geuningan aing ka harti ngaji teh mang puluh-puluh taun aing ngaji ka mamana eta torojol anu ti Garut ngarti cenah ayeuna mah dikersakeun yeuh sia ujang kumpulkeun budak teh kabeh di imah geningan heueuh ka harti ibumu tilu geningan jang sia ari maneh ibu boga sabaraha hiji berarti bapa teh dua de alhamdulillah bejakeun sia ka inung maneh geningan pamajikan teh ibu maneh teh kudu til tak kitu bejakeun ah tak
Ajengan balik ngaji teh kitu buru gajaan pamajikan. Kaharti pisan cenah. Tah mak lamun bener aya nu ngalaksanakeun jeung ngomong ka emak kitu balik tina pangajian, mak sia. Lain teu hayang aing teh ngaji da kadenge cenah tita pangeras suara. Eta cenah anu ngabahas ibumu, ibumu, ibumu. Heueuh bener oge cenah nya. Geuning kudu tilu cenah budak teh ibuna teh. Ari budak senangan hiji. Wae cenah pamajikanna uing keneh. Berarti kudu dua deui cenah ibuna budak teh. Widian cenah mah taburu-buru dagor sirahna eta teh. Kitu. Nu kitu teh sesat menyesat. Neng. Dengekeun heula. Teng wa ka ngabahas gaya engke dina kasur. Lah geus apal gaya entep senok sajang. Gaya sorenang bedil. Gaya meulah awi eta nu dijejak sabelah diangkat sabelah geuning jang. Aya ajul gedang sajang. Nya. Naon geureunjem nilem? Geureunjem nileng. Aya gaya ucing sajang. Gaya marmot apa? Diciduhan heula. Cicing cicing ah, tong ngabahas lah. Ke ngabahas kerutul uyun tah, ajengan sarip. Kitunya, lamun seuna hayang boga budak lalaki golepak seuna ka belah ka tuhu. Pas ngeus bucat teh jang. Oh, da ieu mah panganten. Tapi mun hayang awewe golepak eta ka kencang ngagolepakna. Tah lamun pas kaluar jang bucat teturun-turun bisi bencong sia jang. Kadek. Naon didinya jeung ngelol mang? Curiga si emang diteger. Kacau ya kumaha ya. Kumaha cenah abi mah cenah ajengan diteger tah duka eta mah. Biasana lamun diteger sok meunang lubang atau belut. Paur eta pas dicabut diteger akaran. Beh. Sia. Ah kamahan awe ngaji mah ieu teh. Aing bingung ieu. Kumaha? Ha kitu sia jang. Kitunya. Naon neng jeung ngut-ngutan jiga nu ngarti? Kitu tah. Oh, da ruksana santri mala farhata ila faratal urus, ruksakna sal teh santri mah ku pamajikan. Meunang pamajikan. Kitu. Ngaji kitab eueuh ceulian, eueuh jangjangan, eueuh buluan. Bara rotak eureun ngaji di saat meunang kitab baokan. Eureun ngaji teh. Unaha cenah. Masal cicing ah, tong ka diskusi engke we jang, aruas sarewas. Nya. Ngan ieu keur mitohana ieu ye. Wayana kolot baheula mah sok nyimpen dawegan di hareupeun kamar panganten teh ah. Aye di dieu sok masih keneh kitu. Jaman baheula mah sok neuneun dawegan, teuneun di hareupeun kamar teh dawegan teh, bere nyaho bios ngadongeng bios. Teuneunan we dawegan. Isuk-isukna teh ditoong ta ku mitoha teh ku indungna. Alah, nah cenah euy can dibuka-buka dawegan teh can di inum cenah. Peuting isukna diintip deui can dibuka-buka eta dawegan teh diuyuk-uyuk. Peuting katiluna eta anger-anger keneh akhirna ditanya budakna, "Neng, nah cenah si Aa eta dawegan teh diuyuk-uyuk?" Nyawa kitu mah heuda baheula mah jaman emak cenah. Diisaratan ku dawegan. Lamun mah eta dawegan geus bolong geus diuyuk tah berarti emak teh geus berhasil cenah. Nah cenah ieu neng cenah geus dilepoe anger cenah can diuyuk-uyuk eta dawegan can bolong-bolong. Nya kumaha kitu mah carana nguyup? Ah nguyup anak kitu. Heuh da kolot baheula mah tara bobogo. Tara bobogohan. Wios ngebahas dawegan ieu. Wios mah heuh da teu dibere dawegan atuh. Kalapa-kalapa. Di dieu aya kalapa ah. Teu aya, paingan atuh nya teu aya. Heukeun bae lah, urang bahas we. Ah, bias mas dawegan ah. Eta cok inungna bingung cenah. Kieu we cenah jang. Si Ujang teh cenah kieu. Cenah sare di luhureun maneh cenah. Dipraktekeun. Isukna ditanya. Dawegan eta masih kene utuh. Enggak cenah neng eta si Aa. Sare luhureun mah. Unggah ap cenah mah. Terus kumaha? Oh sare we tepi ka isuk-isuk cenah. Teu nanaon henteu. Ah, bingung. Angges ah moal diteruskeun mah. Engke meh dionang deui ah. Sana anu seuri. Tos,
jika nama pengalaman maknya. Lanjut ke tak gitu. Kieu sia ah. Surga na neraka hidup mah sebagai lalaki, wayahna tetep keneh inung jeung bapak. Wayahna, lamun pamajikan aya kahayang inung jeung bapa aya kahayang, jang heulakeun kolot. Ajak ngobrol heula pamajikan. Wayahna neng geulis da aa mah surga neraka na ge inung jeung bapa keneh. Sing rido euy. Naon sababna aa diurus ti leuleutik, biaya melaan nganyuk ngahutang, ayeuna geus rumah tangga dipimili ku maneh. Kudu ngarti aa bisa kieu teh berkat perjuangan kolot. Gitu tah. Sing wayahna sing nyaah jeung si sadar ngobrol ah jeung pamajikan teh. Jadi lamun misalkan ieu aya pendapat maneh neng jeung kolot aa miheulakeun kolot, naon sababna surga neraka na oge aa mah aya di kol? Ieu teh teu arapeuleun kabeh sia aa. Makana loba anu rumah tangga pasea bebeakan jeung pamajikan pasea pamajikanana teu ngarti. Gaji salaki teh kudu dikekeuwe kumanehanna teu sadar. Salakina teh meunang gede juga kieu kumo si Aa mah bunga. Buci truk tengah. Ya. Kade bisa anu ngintip. Lah saas kakara ge seuna ieu kawin geus reuneuh deui sing horeng nu diintip teh salakina. Kade Aa rada dikemplengkeun gitu tah. Gitu. Gitu. Naon neng jeung Surasuri neng? Kalemnya. Kak itu si aneh, surga neraka na hidup meneng ayah di salaki, surga neraka na caroge ayah di kolot, gitu tah? Kade, kartos neng, si Aa teh bisa gede juga gitu, tame perjuangan kolot, melaan nganyuk ngahutang, makana Aa maneh kudunya ah ka pamajikan, naon sababna teu apa nanaon tiba-tiba pamajikan gede juga kieu sarua mitoha oge melaan nganyuk ngahutang. Hayang ngawinkeun teh tepikeun ka na jonggalengan, leres Pak. Jadi kolot baheula mah laloba duit ku sabab osok na jonggaleng. Tamakana di dieu urang dieu bisi hayang laloba duit. Turun ka sawah tajongan galeng. Kalakah rengkon cenah aing ieu suku na jonggan galengan. Heh maksudna na jonggalengan teh ngajual saw. Kitu sia ah. Teu apal biaya sakola ah. Teu apal tengah peuting keur gering. Kali itu dibawa ke rumah sakit, tepikeun ka ceurih. Wah, belaan kuliah, melaan nganyuk ngahutang, panen can kabayar ukur gemuk, ukur pupuk nyemprot. Wah, geus miheulakeun ka budak, na geus rumah tangga dibawa ku salakina, makana kudunya ah, ka pamajikan jeung ka kolotna. Neng, jadi sarua kolot hidup, ge jadi dua ayeuna mah, kolot biologis sareng kolot ti salaki. Salaki ge sarua ah. Nyaah nasarua, hukum nasarua jika inung sorangan. Hoyong barokah rejeki ya. Neng hoyong barokah rejeki. Hoyong maju hirup hoyong. Hoyong. Imah hoyong maju hoyong. Montong. Lamun imah maju atuh pinah ka dieu. Montong. Eta jeung kuda kodok anak kanyu cicing. Awewe teu sabaran. Masa Allah. Cicing ah. Cicing. Tuh jeung muka cangcut. Cicing heula. Cicing. Cicing ah cicing. Kitu sing nyaah sing nyaah. Kade. Entong ngagulu ka nafsu, sok tingali anu cara rei mah. Kasep, Neng, tingali anu sok ngalajur kana nafsu. Ceraikeun aing, ceraikeun aing. Salakina ka pancing nya diceraikeun. Sapoe dua poe mah nya can karasa. Sabulan geus dua bulan tilu bulan mah karasa. Biasa nama anu mangul beas teh salaki, biasa anu naik kana kenteng teh salaki, anu ngomekeun cai salaki, anu kurang koret anu sagala rupa teh salaki, anu ngomekeun tihang teh salaki, ayeuna mah eueuh salaki mah jadi cuangci cuangcieung karasa jeung kadeng eta aya budak nu ceurik entong diciwit mah tuh ieu pasihan heula ieu ya nenen ya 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 jang kasep. No, kodok burial lol ah, baik. Baik. Gitu. Sok mah tololkeun mah. Meh repeh. Tong beberapa budak, bapana ge sok repeh. Gitu makana ye. Elmuna, ye ye. Elmuna awewe mama ibarat cai, entong make elmu seuneuh.
pakai cai. Cai lamun geus ngamuk mah naon sugrianing perkara kakeum. Tah ngalumpeuhkeunana amarah salaki mah ku elmu cai entong dilayanan. Di saat salaki ngawakwa mulak cangkeng beungeutna beureum panonna molotot. Geus emak mah cicing buka we kutang ning. Tololkeun. Tololkeun. Repeh. Geus. Repeh. Geus. Sanajan baplang kumisna badag sagedoran pacul. Ah. Geus ningali nu kitu mah. Tah cenah kumaha cenah siasatna a keur ngarepehkeun pamajikan. Da pamajikan mah ieu ha kurang-kurang nama. Akalna ngan hiji nafsuna salapan. Makana leuwih miheulakeun nafsu daripada akal. Makana sok pamajikan mah. Lamun aya kahayang sok diheulakeun ceuri. Keuheul ka salaki, ngamek ka salaki kalakah ceuri. Kitu hayang kalapa teu bisa naek kalakah kokosedaan dihanap ceuri. Da salaki mah lalaki mah teu bingung hayang kalapa neangan kampak tuar we tangkalna kitu a kumaha ieu keur nyasatanana pamajikan lamun dikersakeun goreng adat loba ngamek geus sarua a elmu cai entong elmu seuneu a ku elmu seuneu masuk ngabalukarkeun a nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan nafsu we nurutkeun seuneu nyokot halu habok ditakor sirahna kan buncunur dibawa ke rumah sakit dibiayaan deui duit urang deui anu ripuh geus elmu cai wa salaki diamekan ku pamajikan tong sarwana geus we sabar eujeung ngelehan jeung lamun bisa maah keur ngamekan geus kaleng cium bawa we jalan-jalan ka ditu ka Cisanti deket ya ka Cisanti deket tos aya di situ buru-buru selfie kieu sungkrungkeun meh ti kuncung bari ngagorowok so arek cerewe laklak dasar mah di dinya kitu dina jero situ da moal sajam 2 jam ibu 10 menit paling nila puisat cahaya bakal kalaluar tina situ Cisanti jeung sing horeng aya generwo kaluar jin kaluar curi kaluar kalaluar kabeh kumaha cek eta generwo jeung jin aing ribuan tahun di Cisanti tenang eta aya awewe dikuncung kana situ ngawak wae sana cerewen aing teu tenang jin oge teu tenang ku awewe cerewen mah makana lamun aya nu kasurupan onang awewe nu sok loba nyarek cager kabur jurigna kitu ta kitu ga yeuh elmu lato-lato boga lato-lato kalakas cicing boga lato-lato henteu panganten didinya boga lato-lato henteu kalakas seuri geus ya pamajikan ngawak ku molotot lak-lak dasar geus buka calana nangtung lato-lato mainkan ngan teu sada hungkul naon sura seuri ah boga dinya lato-lato kitu kitu sia a keun bae tong miharep rumah tangga meunang kasenangan sabab saeutik pasti bakal meunang kasusah kabingung kacape da meujeuhna hirup di alam dunya neng ih sia ayeuna senang sote geus sabulan dua bulan mah ku inungna ge ka ditu sia misah cenah diajar mandiri ngontrak teu meuli piring meuli gelas meuli pelaratan meuli risbang sagala rupa bahkan boga milik rejeki beli motor beli mobil ngebangun imah loba duit wayahna keur ibu-ibu ya sia aing amanat ka maneh kade tong wawanianan ngadoakeun ka salaki loba duit wayahna montong
Oh, sok ngadoakeun salaki loba duit, maju usahana sok. Cilaka. Teu meunang. Lamun salaki loba duit, sok tingali. Tina motor Supra jadi NMAX, bener Bu? Loba keneh duit. Imah direnovasi, dianyarkeun, dibangun deui. Mobil dianyarkeun, kebon anyar deui, sawah anyar deui. Bingung kabeh geus anyar mikir naon nu can anyar bakal pamaji. Nah, sia. Jadi arek ngadoakeun ka salaki loba duit? Arek. Berarti rido salaki nyanung deui? Tong bebeja ajengan sia. Tong bebeja. Kitu jogletu we salaki teh maot. Eta motor anyar, mobil anyar, imah anyar, kasur anyar. Pamajikan kawin deui. Tuh, si ada pamajikan oge kawin deui ngaku. Yo. Salaki bapak-bapak, daripada dipiheulaan ku pamajikan, buruk piheulaan ti ayeuna. Piheulaan daripada nyeri hate Ustaz Sarif, ngebangun masjid, ngebangun pasantren. Sok tanyakeun mustahil teu kawin deui sedang ora keneh. Gitu. Kakak gigi deug. Gitu. Buru-buru. Ngan balik ti dieu, di dieu. Wah, saha seneng ngonang ajengan salah. Eta mah ngebahas nyanung. Teu baleng sina tong dionang deui. Padule teh teuing. Da abi oge teu wani nyanung sin. Lanjutkeun. Tah kitu geuning Neng. Nya. Tah kumargi si emak geus aya nu nunutan. Geus aya nu lalengutan. Ah, tong lila-lila teuing ngaji teh. Kahartos henteu kahartos? Tuh, alhamdulillah. Paling lintar urang dieu mah kahartos geuningannya. Kahartos henteu, Pak? Henteu. Ah, komo ngaji jeung nuntun ngarti. Lila-lila oge percuma diteruskeun. Tah geuningan kitu nya. Tuh, ah. Iya, Pak. Geus ieu mah sebagai penutup kasep, iya, siap. Geulis soteh ngora keneh ayeuna. Ah. Tingali sataun, dua tahun borojol, anak tingali mulai singkayo hungkul. Selulit hungkul belang, jika orai kadut betul nate. Nutadina nuh nur, siaker parawan mah. Ting, ting. Ngeis boga dua, tilu pamajikan. Anak na. Meho, meho. Temalik deui siatas be nate. Hah, so. Kitu makana yeuh. Kasep. Tong hayang nyanung. Hiji oge moal be. Kumaha hayang geulis terus lamun hayang geulis terus pamajikan menor wae. Wayahna kudu loba mere duit. Tah sia kitu. Satuju mah? Satuju. Ari pamajikan hayang geulis, pamajikan hayang menor ari setoran duit kur. Itu tah sok dalamun loba dibere duit mah pasti ibu-ibu malenor galulis bakal loba init ka tempat sablon. Enak ah. Tah eta ka salon. Itu di mana teh? Aduh, kade ah, tos nenen, nenenan gitu. Tos, paingan repeh atuh si bapana. Tos. Tah geuningan kitu kasep, ah. Ya, engkes ya. Singnya ah ka pamajikan. Nya. Kusabab perjuanganana teh pa, pamajikan teh capek. Salaki macan hudang pamajikan matas hudang leres Bu. Tos kuprak keprok cekorot matas gegeroh, sagala dihaneutkeun sagala dipasakeun. Salaki mangarengkol we nya bakanyut. Budak di manian nganturkeun ka sakola balik deui. Wah, ngepel nyusuh. Capek. Salaki mangedon ngopi we jeung ngudud. Capek, leres Bu, capek henteu Bu, capek. Ribu ngurus budak Bu. Leres ribu. Ibu kasiksa nyeri teh pas ngababarkeun murang kali Bu. Nyeri. Naha borojol di borojol deui? Ngawadul deui wae. Ongkoh nyeri tapi borojol di borojol deui. Ah, yeuh. Sing nyaah we ka pamajikan. Geus tong hayang nyanung Tan Sarif ya tong ngomong-ngomong deui nyanung di luar munjing di dia geus engke we euy di surga
sabatai di surga oge yeuh keur lalaki mari ahli surga ku Allah bakal dibere pendamping 70 bidadar. Alhamdulillah. Kitu si ajengan 70 bidadari euy, hiji bidadari susuna 2. Dikali 70 140 susu tukang son sia. Unggal poe nenen. Eta bingung sare pinuh ku nenen. 140 sia. Geus we lah. Di ditu masalah legar garulis. Kitu ah sing nyaah we ka pamajikan. Ka hartos ah? Ka hartos. Kade tong sumpat teu sumput salinung ka pamajikan. Kade. Nya. Tuduh tok burak. Tah, gaduh rejeki sakitu ngan bapa ieu teh Neng punya itu cenah tuh tanggungan si emak cenah butuh ieu nyuhunkeun ridho widian. Rek ngirim ka kolot obrolkeun hade goreng ge diobrolkeun ah. Naon sababna sakinah mawadah warohmah teh beurat sia ah. Naon dina tafsirna disebutkeun wa asiruhunna bil ma'ruf ay bil ilmi, hayang sakinah mawadah warohmah teh hese ay bil ilmi kudu jeung elmuna. Sedengkeun elmuna moal cukup ku sabulan, 2 bulan, 1 taun, 2 taun, 40 taun, saumur hirup moal beres ngajina ah. Hayang sakinah mawadah warohmah teh. Makana kolot baheula mah geus we sabar jeung ngelehan. Geus bil ma'ruf pengertian. Sadar diri. Neng, ma, punten. Ari si bapa eta caroge jelema atawa jurig? Hah? Jalmi kan? Seneng ka jalmi mah geus dienas ku aloge mahalul khata wa nisyan. Al insanu khataun. Jelema mah tempat salah jeung poho. Pasti salah wae, pasti dosa wae. Jadi lamun si bapa salah wae, lamun si bapa pikakeuleun wae, wajar eta teh jelem. Jelema keneh mah. Berarti lamun si bapa geus ah solehna ka cina eueuh pi ameukeun ngacuriga lain jelema. Jadi lamun si bapa unggal peuting jarang aya di imah kalah cicing di pos satpam kalakah gapreh seueur dina sok gapreh seueur ajengan loba dina tukang gapreh alhamdulillah teruskeun ah salametna jeung amanah hiji lemur teh ku sabab loba anu gapreh naon sababna maling jeung bangsa teu daek ngaliwat pas arek ngaliwat modar, alah sia euy, urang bakal dimodaran, balik deui teu jadi. Paeh, alah, tuh sia dipaehan balik deui aman. Makana galakeun di dieu lah sing loba anu gap. Kitu tah. Lanjutkeun tukang gapreh, lanjutkeun. Satuju. Henteu. Kan bae anu teu satuju, entong amek tong goreng hate kana sok gapleh, naon sababna ku nu sok ngariung gapleh babarengan sok didoakeun penek umur. Sok tingali modar, modar, paeh, pencit modar kabeh. Makana urang doakeun nu sok gararapleh sing engal-engal mohon ampunan. Alah ieu tega ka tukang gapleh ngadoakeun modar. Mohon ampunan ah, tong goreng hate ah. Kitu. Dan sok gapleh ge salaki ibu eta teh. Manya didoakeun modar. Ari emak atuh dikekepan ku saha? Ku Pak RT. Tuh hayangeun. Makana ieu terakhir sia Ujang. Ma, bapak wayahna ngawinkeun budak entong sa RT. Komo sa RW, wayahna ulah. Entong sa RT, ari ieu sa RT teu ah? Sa RW teu. Heuy. Wayahna lamun nikah, nikahkeun atau ieu maneh arek kawin. Entong sa RT komo sa RW entong. Maanya sa RT jeung sa RW dikawin kabeh ku maneh kabeh. Hiji we saurang. Itu entong ah maksudna teh entong sa RT kabeh dikumpulkeun dikawin entong hiji we mah tos kitu we kasepnya panjang ieu teh bahasan teh Neng kasep panjang makana tong eureun ngaji wayana tong jauh ti ajengan ti ulama jeung ti kiai eta syarat mutlak si hayang barokah hirup dunya sareng akhirat naon sababna amanat ti Kanjeng Nabi saya ti zamanun ala umati yafiruna minal ulama iwal fuqaha. Umat kami di hiji zaman bakal ngajar rawuhan teu butuh jeung ulama. Mung deket jeung ulama teh. Baheula mah ieu budak syukuran datang ka ajeng. Oh, ieu cenah syukuran 4 bulan datang ka ajeng. Ieu cenah 7 bulan datang ka bantuan atuh. So, borojol teh lahir ka alam dunya ih kasaha deui. Teu hararayang teuing. Kabidan maknya pas borojol ajengan ajengan sarip iya sena bojo abi bade ngalahirkeun
bingung ajengan Sarip. Kieu we salakina pamajikan tatanggana ngadangkak. Ajengan Sarip kieu. Hayang geus kolot norek ngajurna teh. Lila tuh kaluar-kaluar. Heuh da teu pangalaman da lain bidan atuh. Ajengan bingung kumaha tuh kaluar-kaluar dibabat dibacakeun papatkeun perkuntul tinggal tunggular gagak tinggal tunggular tunggul sia tunggul aya tangas sia depan kasih mah ku panguasain sima aing sima wong aing sima salepetet eselemenen atuh sieuneun warung orok teh teh kaluar-kaluar sima aing sima maung cenah arek nolol aya maung aya pemisan arek nolol na aya nu jabrig geuna aduh teu kaluar-kaluar pas geus ngadoa eta ajengan Sarip jeung beunta alhamdulillah katingali geureung ieu sirah budak teh dalila teu kaluar-kaluar mah makana ieu kudu ka bidan lamun ngalahirkeun ku ajengan Sarip geus lila doa dipapatkeun pas beunta alah alhamdulillah sirah budak dipedol kitu sot gorowok eta ibu-ibu nu ngalahirkeun ngablong naneuna mah ka aing dibedol sugan teh sirah budak sing horeng teh aing saya teh nyebut bawa. Astagfirullahaladzim. Makana ngajuru mah kabid tong kajengan. Kade nengah kade. Kade. Tadi pas ngebahas bidan eta sarente. Kade kade. Gitu. Naon jeung nyaho handphone eh? Borong alhamdulillah cenah mudah-mudahan anu manggil anu ngajuru cenah ya. Wah rezeki. Kade. Ya kade kade. Tah kitu. Sabab lamun jauh ti ajengan saur Kanjeng Nabi kieu. Bakal nungbibakeun tilu perkara kadek sia. Hiji dicabut barokah rejeki. Neng, kasep, gelis, aa, ibu, punten. Sanajan 50 juta, 100 juta, saha, sabulan, hampura. Jauh ti ulama, jauh ti ajengan. Teu hayang deket, wayahna, barokah rejeki dicabut ku Allah. Riweuh jeung bingung. Naon? Nuju masangkeun kasur? Alhamdulillah. Sok ah. Bingung so anu barokah rezekina dicabut ku Allah mah hayang dahar melaan init ka Pangandaran belecet ka Pangandaran dahar di Pangandaran belecet deui balik ka imah ngadon modal di imah dahar di Pangandaran ari modal di imah capek meuli motor alus pikun ka budak pake ngebut trek-trekan loba di dieu nu trek-trekan tuh sok ngaliwat ka Jelekom. Kabeneran polisi keur patroli sia. Dia udah geta urang mana sing horeng mah urang dia urang naon ieu teh? Hah? Baru kasok? Sing horeng urang baru kasok. Di udah ku polisi eta pamuda asup ka masjid. Di udah ku polisi pas kaluar ti masjid. Pit. Kenapa tadi ngebut? Cek urang baru kasok. Ampura. Maneh sih kunaon ngebut ngebut tadi? Ampura pa hayang modal. Sing horeng ngebut nate hayang modal. Daripada Pak Abi modal dina jok. Kaborosotannya mending ngebut cenah. Gitu. Kade ah. Tong goreng hate berarti lamun di dieu aya anu ngebut eta teh hayang modal. Oh daripada modal kaborosotan dina jok. Tong suudon nya. Kade. Hayang salamat teu dirajia ku polisi juga budak eta. Oh, hayang kamu salamat teh teh urang dieu. Lamun aya rajia polisi buru-buru ngobrol Pak hayang modal. Insyaallah selamat. Gitu ah. Buaya nu modal meureun tadi ngaliwat. Tos, lanjutkeun. Nu kadua sia'a lamun jauh ti ajengan ibu-ibu, ulama, kiai kade tong jararauh. Bakal dibere pamimpin anu teu adil, mawa karep sorangan. Ari dulur-dulurna mah dibagi jeung dibere PKH anu teu wauh mah teu diber. Aya nu kitu di dieu aya. Hoyong dibagi hoyong. Nah, nu kitu teh nu hayang dibere PKH sarwa jeung ngadoa sangsara. Da PKH mah eukeur anu sangsar. Hoyong sangsara hoyong. Hoyong dibagi PKH. Ah. Anger hoyong urang dieu mah. Ah mudah-mudahan kenging atuh sadayana nya. Tuh bering hayang. Bere ajengan lah. Bagi. Nya. Datangkeun ka dieu. Dada Yusuf. Naon surasuri? Tos, lanjutkeun. Anu katiluna kade sia.
musibahna. Lamun jauh ti ajengan, jauh ti ulama, jauh ti kiai, teu hayang jeung mung miluan kana program ajengan, ngabangun pasantren, ngabangun masjid, ngabangun madrasah keur pengembangan pasantren, keur pengembangan sumber daya manusia. Mung miluan jararauh we hare-hare wayahna. Nu katilu yakhruju minad dunya bighairi iman. Maotna sia teu mawa iman eujeung Islam. Cilaka naudu bin makana kade. Ah, kasep. Sok babarengan jeung ajengan, babarengan jeung ustad, jeung ulama, kiai, naon program pengembangan keumatan, keislaman, ka pasantrenan, milu mantuan. Insyaallah ku Allah bakal diberkahkeun. Naon sababna? Mana kosomalun bisodaqotin, lakin bal yajdad. Moal beak harta, moal sangsara harta urang ku sabab loba disedekahkeun, justru bakal bertambah jeung bertambah. Amin. Tak itu utuh ngadoa sadayana angkat pananganana. Angkat bu, panganten angkat, angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaiton wa jannibi syaiton marojak tanah. Tak itu doana teh. Jigger asup ayeuna mah geus didoakeun. Kitu nya. Kitu. Naon jeung seuri? Itu kade tong poho. Jusur usup aduh poho sanak ah. Teu bawa cado ah, urang doa dewe babarengan ayeuna. Mudah-mudahan urang dieu salamat sadayana, amin. Ayeuna akhir zaman seueur gempa, seueur musibah. Muli mising jauh ka sabrang ka Palembang kada itu jararau ah balikeun mawa kurupuk nya atuh si bapa meskipun teu ngupingkeun teu hadir dina dangat ayeuna mudah-mudahan si bapa oge sing cager bageung sing nyaah ka ibu-ibu ta panganten si aa sing nya leuwih nyaah nya kitu nya atuh budak mah nya sing soleh jeung tambah soleha sing berbakti sing bararaja sing sararuksa hirupna amin tah ayeuna urang ngadoa tolak balai. Entong kieu lamun tolak balai, tapi lamun ngadua tolak bala kudu kieu. Sok kieukeun mah. Pamugi atuh marurang kalih sing ditebihkeun tina musibah, amin. Ditebihkeun tina pergaulan bebas, amin. Sing jararauh tina gangguan setan iblis kuna robo pocong sugeun perkara. Sing gangguan kabawa ka mamana jusu sing getol ngaji, amin. Atuh si bapa entong ka mana wae. Si bapa sing jauhkeun tina musibah dari godaan janda yang bening itu. Nah seureuri ieu teh. Tah eta mah sing jangkung. Sing jangkung meh rada katingali. Dadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.